Urang anak bepak. Oh, kade jalan terus hade. Mang Yadi mainkan ku aing. Teu nyangka ieu jalan pika ka kieu na ka kebon. Waduh. Hebat euy kubu urang ya. Teu nyangka ding. Mamang Kenal, Pak. Iya teu beres jalan ya Oh, kebenaran. lain alah teu nyangka urang ya sababaraha lila teh ka dieu. Naonnya? Kok jalan ieu meni alus kieu? Waduh gawean. Alhamdulillah boga borongan ti Pak Lurah. Iya teh geuning alhamdulillah tuh. Heeh. Gede meureun, Pak. Gede alhamdulillah kebagian ah lumayan lah. Heeh. Tapi enak teh balik ku teh teh. Balik. Heeh. Ka mana, Pak? Nya lumayan rada jauh. Heeh. Ai duit mah aya keneh cokotnya di Pak Lurah, Heeh, sesana. Alhamdulillah tuh. Heeh, tapi mun bisa mah nginjem heula atuh. Keur ongkos. Kata aku bukan borongan gede tapi nginjem duit ka aing. Geus teu percaya. Maksudnya kumaha? Heuh, rek balik heula, nginjem heula keur ongkos gitu. Eh. Teh gelo nginjem ka aing ongkos boga borongan Ku gede. aing siap puas. Nginjem ka aing aneh. Aing ngibulan jelema kumaha we. Itu benar. Heeh, rek balik cing tulungan ah. Oh iya tuh. Heeh, nuhun nya. Ya bisi teh papanggih mah engke we jeung engke di ditu papanggih jeung Pak Lurah lah. Heeh, oh, baik. Heeh, nuhun atuh nya. Heeh, sami-sami. Da jalan mah ngeunaheun eta mah. Heeh. Rek balik nya. Puas katipu ku aing duit teh beunang. Duit sakieu lumayan. Puas katipu ku aing nagih ka Pak Lurah. Mana boga duit. Puas ya katipu. Ah, kana. Tagih ka Pak Lurah gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mang Yadi sehat? Alhamdulillah sehat, Pak. Aduh. Alhamdulillah Pak RT. Eh si Abah gini dia. Di mana Mang Yadi? Eh ngahaja ku Bapak ieu teh abdi teh. Kamari teh pernah sareng Wada di ditu anjeunna. Oh. Ngadamel jalan cenah paping tuaran. Ya paping kamari teh mohon atuh, mohon. Mending sae teh. Alhamdulillah kantun ngadugikeun lah. Nya da bego olahraga teh ka dieu nya we pada. Nah, kita kan mau jalan-jalan mah raoseun Ya, teh. aduh, gede. Mohon, mohon. Cing kumaha masana? Bapak kamari teh pernah sareng Wada teh. Anjeunna teh namut artos ka abi, saurna teh cenah piwarang ditagih ka bapak gitu. Ayeuna abi peryogi pisan wayahna gitu. Alah, alah. Gitu. Ayo bapak boga hutang. Cicing teh asa hutang deui aya Wada. Asa lieur jeung Bandungan Wada teu lah geus naon geus bedog. Geus rupa-rupa asa di kumaha asa ditipu wae ku Mang Ada teh ya. Wada teh. Heeh. Kumaha cuk teh? Tadi barak eta mah. Bener, teh mending bawa we ka barak kaparedikeun lah kira-kira eta mah. Jadi sabaraha samatara? 50 Bapak. 50? Iya. Gusti nu agung aya Mang Ada. Punten ya, Aduh. terang ayo. Lumayan gak mati. Kumaha aya Wada ya. Tah, yuk kalau dibayar kabehnya. Alhamdulillah teh Kade tong lagi deui ya, kade ka Mang Ada bejakeun cing bener bisa dibawa ka barak gitu ke Pak Lurah. Siap lah gitu. Mohon siap, siap, siap. Ya nuhun ya. Ngopi. Mangga, mangga, cuma. Waalaikumsalam. 15.000.